Assalamualaikum Jomblo Lovers Indonesia. Ayeuna urang ngupload di video video naon itu? Babaturan versus Sobat Dalit part hijina nya. Engke urang nyieun part 2 na. Tapi sama meh nonton tong poho subscribe, like, share ke media sosial maraneh, bila perlu komen. Komenna lamun bisa mah mere naonnya mere mere saran lah jang urang ke nyieun video deui ka hareupna nyieun video naon. Lah pokokna mah selamat menyaksikan. Ngalongok versi babaturan. Waalaikumsalam. Sok we lebet. Teu dikunci da. Mejana teu damang. Heeh, eta duh ieu teh. Raos sih. Oh, nya sing enggal damang atuh nya. Heeh, nuhun, amin amin. Tah ieu buburna nya. Aduh, ngarepotkeun, aduh. Wios lah. Me enggal damang nya. Ya, atuh nuhun, nuhun. Nya. Ngadoakeun tereh cager jeung mawa bubur. Ngalongok versi Sobat Dalit. Mejana mana kering? Asup teh ketrok-ketrok salam-salam atuh. Ngan bae mah tereh cagur lah. Naon hubunganna coba aduh. Matakan ye geura insaf sia teh bisi kaburu paeh ke berat hisabna deui. Maneh mah batur gering kakak ngadoakeun teu ecreug ah. Kalah ka ngadoakeun nu teu ecreug si goblok. Pas aya babaturan mere ondangan versi babaturan. Assalamualaikum, Udon. Waalaikumsalam. Ah, lebat, lebat. Susahnya apa teh? Ya kebetulan keterima. Rek naon? Ah, ya, ngomong lagi eh. Jadi kieu tuh rek bikin ondangan. Datang ya. Pokokna mah lah sing jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah sing lancar dugi ka hari H na. Amin amin amin, nuhun piduana. Ngaduakeun sing lancar ti ka hari H na. Pas aya babaturan nu mere ondangan versi Sobat Dalit. Woi. Ya, ya. Oh, duitna. Iya, euy. Naon? Iya, undangan datang heg moal keun bae lah. Nah, eta rek mampu ngabiayana. Itu anak jelema dan anak domba. Sia mah da kitu euy atuh ka urang teh ngadoa ngadoakeun nu ecreug atuh lain jiga nu ulah we urang kawin teh. Jiga nu ulah we babaturan kawin teh. Babaturan nu arek naik Gunung Serangan versi babaturan. Heuy. Kunaon wae teh? Ah, kieu we. Aduh. Lain ieu mah. Cek beja dina grup WhatsApp nih. Lain bejana maneh arek naik gunung lain sorangan ade euy manehan. Ah, mah geus biasa naik gunung sesorangan mah. Da jomblo. Geus biasa sorangan da jomblo, sedih anjirnya. Babaturan nu arek naik gunung sorangan versi Sobat Dalit. Woi. Ya wah. Ya ya. Sesuai pantat teh kumaha dia. Wajar lah. Lain ieu mah. Cek beja. Maneh arek naik gunung sorangan. Kade lain nginget di ah nyusahkeun sararea keluarga maneh ka neangan si Erik ka mana si Erik ka mana can balik-balik wae cenah. Ah, sok baku. Ada konten tarik tinggal. Sieun leungit bisi nyusahkeun sararea. Tapi ting sieun leungit ting hayang ngilu ketang eta teh. Geus sakitu heula nya videona, ke tunggu part 2 na. Meh apal part 2 na diupload tong poho subscribe oke. Gitu we. Bro, molor. Bro. Cakap-cakap main game bro. Nah, rungkeun atuh media sing ieu mikeun. Nah, gitu kan tiungkeun, tiungkeun eta sampingna. Jiga si Eja. Nah, gitu. Ya, bener ada borong. Nu rapi, nu rapi. Hah? Nyawa. Heeh. Bagus. Mungkin manehna teh rada ngadegdeg anu muriang. Nah, gitu. Terus.